Allahumma salli wa sallim wa barik. Abdi bade ka dieu. Jadi lamun aya nu peureum teh tinggal nengor ku rambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang tukang salon ehona ditutup tong di ehoan. Hey, mana cek ta. Triple diangkat, triple na. Cek. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Lanjut Ibu. Ibu ngajawab salam ridho. Ikhlas. Teu kapaksa. Nu beh ditu kunaon jiga nu keur baringung. Abdi mah asa curiga blok ditu mah eta teh jigana teh keur mikiran. Isuk rek papangi jeung Mang Aang. Lain Aang Haji, Aang Suran eta teh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil. Sok bantuan sama-sama bacakan ayat Al-Qur'ana. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barokna haulaku linuriyahu min ayatina. Bareng sarerea innahu huwas sami'ul basir. Taeta ari HP elit ari ngaji sulit. Meni tarik calangap bari salah. Innahu huwas sami'ul alim. Semoga nuker nyekel HP sing aya kuotaan. Ulang nge-hotspot ka babaturan. Ieu tukang kamera meni ngajarga tiluan. Doakeun tukang kamera teh sing ditararima iman Islamna. Ieu tukang salon mang meni ngareunaheun geus ulah dioprek deui. Pokoan mah didoakeun ku abdi mang sing ka surga. Sing bareng jeung salon-salona ka surgana. Ibu-ibu nu haladir, bapak-bapak nu haladir sing bisa kamarekah. Teu cukup ku amin da kudu daftar. Amin tarik daftar acan. Da ka Mekah teh ibu perlu dukungan. Loba duit ge eueuh ngadukung mah salaki moal indit-indit. La ilaha illallah la maujuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Hampura ka panitia kunaon abdi turun sabab abdi sok betah ngariung jeung ibu-ibu. Jadi tidak terlalu jauh jeung panggung tapi kita berdekatan semakin akrab. Silaturahmi teh semakin sae. Barokah silaturahmi keur ibu keur bapa abdi komo jauh-jauh ti Tasik bakal panjang umur loba dulur aceh. Ye jeung kana duit riweuh deui. Engke kakarek geus loba dulur bakal menang doa. Abdi makeun bae ku panitia ku bapa kepala desa teu dibere duit oge. Asal balik mah menang amal. Ngaji jadi amal, diuk di dieu sing jadi amal. Sabab urang bakal baralik ka alam asal. Persiapkeun amal sebelum datang ajal. Makana bieu ibu dipenta sedekah jariah marere henteu. Nah kitu ulah karoret. Jajan baso mah 15.000 teu nyaah.
Sodakoh jariah mah 2.000 gemeni hayoh diulak ilik. Da cenah duit dengan 10.000 atau dibikin 2.000 mah tinggal 2.000, tinggal 8.000, kata siapa? Justru yang 2.000 Allah gantikan 20.000. Tong waka amin mere gede na ge encan teh. Insya Allah. Jadi ibu semakin banyak yang dikeluarkan, uang kita semakin banyak nu disodakohkeun, Allah teh bakal semakin loba nu ngagantiana. Tong waka amin. Insya Allah. Sok nu baroga geulang geura jarual. Nu boga kongkorong geura arical. Mengpeung harirup keneh loba kiai nu keur ngabarangun pasantren. Sok bikeun ka nu keur nyeun pasantren. Nyaah kongkorong dipake bisi ibu mau ti heula. Abdi mah teu boga kongkorong, salaki ge sok amek-amekan. Tadi ge naleponan, geus cenah beulikeun engke ladang ti dieu mun dibere ku bapa kepala desa, pasti cenah mere 10 juta. Acak abdi teh beuting leuwih ceuking teh. Naon beulikeun cenah kana geulang? Abdi mah mikir dua kali, teu beunang dirayu ku salaki. Keur nyieun pasantren piraku kudu menik make gege lemrengan boga geulang. Matak meuning keneh dibeulikeun kana semen, kana keusi, kana batu. Mikir dua kali, sok sieun abdi tilu poe ladang ti dieu meunang geulang abdi modar. Salaki nu atoh mangi geulang anyar tuluy kawin deui. Mas kawina geulang urang. Jaba awewe nu dikawin teh balad nu dina grup WA. Wah nyeri hate. Matak ibu persiapkan amal sebelum datang ajal. Ece nu hadir ngaji ayeuna seja ibadah ka Gusti ngalangkungan ngaji utami pengorbanan para panitia wabil khusus kanggo bapak kepala desa sapara kanca ieu pengorbanan mantena sing janten tabungan amal ibadah di payuneun Allah Subhanahu wa taala. Barokah bulan Rajab, pinuh barokah di bulan Rajab. Ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir ayeuna sing kabawa barokah ku barokah na bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa sa tarikan wa balighna Ramadhana. Sok ibu nyora nu palih dieu. Tarikan suarana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna wa hasil maqasidana. Salatullah ha Rasulillah. Salatullah Mulla ala Yasin Habib. Panitia miwah jamaah, mugi-mugi ditambih barokah. Aminan atuh. Cuma tidak lain ayuna tadi amin teh. Menita amin jika nu keuheul ka panitia teh. Bawa-bawa eceu mah keuheul ka kepala desa tah sia. Panitia sareng jamaah, mugi-mugi ditambih barokah. Rumah tangga na sakinah, ibadah na istiqomah. Ieu sadaya jamaah, mugi ku Gusti ijabah. Sing sarering angkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Amin. Yuk sadayana salatullah ala Toha Rasulullah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Munker ngaji kudu jempe, ulah bari ngoprek. Sok atuh bantuan nyora nasing tarik. Sok ulah kala disumputkeun HP nakeun bae sok. Da teu dora ka ieu baroga HP. Teu salah nyerkel HP. Lain teu meunang meuli HP. Nu salah mah lain HP-na tapi jelema nu ngagunakeun
HP lain nana, dah HP no merek nana nak ojo, hari si ojo ker nguruskan HP jik kasalaki batur kamang nana. Jadi HP mah teu salah, HP mah teu doraka, nu doraka mah jelema nu ngagunakeun HP. Itu kapan aya nama ibu sok salat sok eleh ku suara HP, waktu adan sok eleh ku suara HP, dipanggil ku suara HP mah keuriweuh ge meuni lumpat, tapi giliran dipanggil tita salat hayya ala salah salaki ibu keur di keur majul eceuk keur tanur pokna teh heula kagok saeutik deui, akhirna di dunia sangsara loba salat nu ditinggalkeun, lohor pogog asar hampa, magrib tunuh isa tibra, subuh kaberangan, naudzubillah dunia sangsara akhirat cilaka. Palebah-lobak nu bangkrut rumah tangga gara-gara tina HP. Oh, pamajikan boga nomerna aya ari SMS-an jeung pamajikan batur sok aya nu kitu. Bagus sekali. Ciri salaki ibu teh normal mun ngawea ka awewe daripada salaki ngawea ka me eta mah teu normal. Tah sok aya nu kitu ceuk. Pamajikan gaduh nomerna aya, HP-na aya, ngadon ngawea ka awewe sejen aya nu kitu. Ah, eta teh kreatif. Ngan kreatifna kreatif keuyeup, ari mata kahareup leumpang kagigir. Jadi lamun aya salaki nu kitu ngaranan salaki. Sok bantuan nyorana. Puguh pamajikan ge hayangeun jajan boga duit kalah dibikeun ka pamajikan batur eta teh keuyeup. Imah aya lawang pantoan ari kaluar kalah ngajeleng tina janela eta teh. Puguh pamajikan ge hayangeun dibonceng unggal poe kalah mamawa awewe sejen eta teh ngaranna ojek geuneuh kitu mah. Ari si Eceu mah nya keuyeup momotoran. Mah. Ieu teh provinsi teh Jawa Barat lain Eceu. Heeh, dasar ruwa Tasikmalaya ge Jawa Barat ngan geuning dina bahasa beda. Di abdi mah nu kitu teh ojek, di dieu mah geuning nu kitu teh keuyeup. Oh, berarti ayeuna mah kaharti euceu. Tadi aya si ibu ngadi ditutuh ngajanteng di sisi jalan, ditanya ku abdi, "Ibere ka mana ngajanteng?" Bade ka pangaosan ka desa, geuning kalah ngajanteng keur megat keuyeup. Oh, berarti ojek. Sok aja, lamun ngaji kudu jempe, ulah bari ngoprek, komo bari tibra, bisi dirawu kelong. Nah, sok, pokoknya awas. Ibu sorana tong ditahannya keluarkan, sok bisi setruk keluarkan. Salawe mah 25 mobil sedan cetna hejo awewe zaman bisa dan teu bisa yo ce si Eceu mah kaluar meni dangdan meni gaya ari di imah meni Rudin harapan salaki sing daek dangdan atuh ce teh. So, ulah kalah arulin, yo mah mending ngagrup, we rebot ya ce Titin, ce Odah, ce Imah, ce Kokom, ce Nunung, ce Isah, ce Esih. Eta teh di abdi mah sok aya nu kitu teh ngalabring ngal poe kemis ka Imah ce Eti. Ngarariung di hareupeun Imah ce Eti teh aduh meni kompak saya berjanji. Cenyai. Amit-amit jelema aya nu kitu. Sok aya di dieu nu kitu. Naon eta teh ce nu kitu teh? Tak geuning apal berarti korban ieu teh. Bu. Cik atuh malikir Eceu teh da rumah tangga teh moal barokah hayo we ka nu kitu riba. Sok ari budak hayang soleh, budak hayang solehah tapi inung bapana teu sarolehah nya moal barokah da sok unyak anyuk ka emok. Atuh cenah kumaha Bu Haji karik tarimakeun mensyukuri menikmati apapun pamere ti salah. Ulah sok gegerenang, ulah sok aral Eceu, da eta teh aturan ti Gusti. Dibere duit ku salaki 5.000 sapoe alhamdulillah. Salaki sabulan teu balik-balik usaha ina atoina kal kausar. Oh, da salaki teh teu pae atuh Eceu teh mah innalillahi. Lain ari jamaah di dieu aredan kieu. Salaki disangka pae innalillahi. Cok sok daripada baringung mah di imah mending ngaji. Cok
Cok, apal daya tidak korban bararingung wungkul. Ayo nadi dia, hahaha. Ken baik dah kuduk itu, hirup mah pura-pura baha. Sana jandi imah mah urang teh loba hu. Hulang-hulang, cok. Astaga. Paku wuh. Pakades kumakan ya teh jelematnya bejamatnya lalu bahutangnya. Sok matak sing ngajina sing harusu ami hutang teh lunas. Tugeninganan tingali amin. Berarti ya teh nu amin teh nu gede. Tanagana, ece. Ulah sok mitah tatanga. Doraka. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok, jadi istri mah kudu soleha. Mencintai suami dengan sepenuh hati. Jangan ada uang abang sayang, tidak ada uang abang. Jangan ada duit gesit, eueuh duit sakit, ulah kitu. Tetep hareupeun salaki mah sanajan salaki eueuh duitan, da usaha mah eungeus ngancan hasil. Sok hareupeun salaki mah kudu murah senyum, entong jamed. Dud, balik ngaji hareupeun salaki kudu daek ngadang, ngadangdanan diri. Ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangkak ce eti nyariweuh si eta mah jingjing ngadangkak astagfirullahaladzim kabayang ayeuna salakina tuluy liwat ka dieu eta si eta teh tuluy kieu warnanya woi cek salakina teh itu aya bakakak hidung salatullah Allah ala toha rasulillah salatullah Allah ala yasin sok dari kan antap sina puyengan tukang kamera kuring ke dia nutur kan rugi itu dah itu hari wajah batur di toongan gerak ai wajah sorangan diantepkeun. Teu da balas noongan wae wajah batur jadi wae jelema susah. Kunaon susah teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Sabar. Salatullah. Sok geca. Toha rasulillah. Salatullah. Allah ala yasin billah oh, aya naon eta oh kopea ulah nu batur sok aduh si Oce mani setia emang kabobo Oce eta tuh nya da nu batur mah sereg teu mahi lanjut ibu lanjut hirup osok loba nyeri hate sok bantuan atuh tinggal nyebut teh nawe ibu osok nyeri hate pernah sakit hati pernah terluka sok da urang masih ngarumasakeun hirup di alam dunia loba do komo awewe mah sok gede hi hilap pecah mohon gana hitut deui riweuh gede hitut berarti rumah saeun sih itu mah unggal ngaliwat hareupeun salaki teh perepet perepet meureun kitu hirup osok loba nyeri komo lamun teu kabagi BL sok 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 aya di dieu pembagian BLT sok aya warga nu teu kabere sok mung beu aya para kade sok sing tarik kaca hirup osok loba nyeri komo lamun teu kabagi B nu disalahkeun bapak R majar maneh goreng H lanjut lanjut dina sajadah aya kacang polong meuli ali ti pasir kirisik si abah menite eren melong ningali abdi mirip dewi asik yuk sholatullah mang hansip tu anu di topi anu alit ka dia mang pangnyanakeun kursi ka dia mang sholatullah mang hansip nu itu tuh nu kolot tuh nu itu tuh si abah tuh
kene kumahansip sina ka dieu tawasalna mang hadir rasul ahwa kulimuja lillah bi lil badaria Allahumma sholli wa sallim wa barik mang ekona alitan sok kelak di pali dia mang sok oh. Abah diuk dia agak sikit kaditu mayu nak kaditu sarwapan hejo terus ibu fokus lah siap lanjut lanjut bade repeh bade ok cek cek tutup eho cek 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 lanjut kenbe tepikin ke jam 2 kajen tepikin ke asar kajen tepikin ke maghrib mang baik ngaji tepikin ke subuh siap siap si mang lin mas ya siap ngaji tepikin ke subuh berarti mang mah ahli gak ngaji nggak bohong lah bu kan dia ngariung tadi sok pilih kan gue silahkan dia antepkan tukang kamera malah cek no dipi hormat kersana penertib acara pengatur waktu nu mana ya TMC ini oh itu pak ustad sana sih itu teh ah mohon udah beda abdi mah bisa ngebedakan tampilan ustad mah oh, gaya Luis beda jeung ieu. Mang boga kene pamajikan teu? Boga. Sabariji? Di tengah hiji. Oh, hiji. Ari jadi hansip geus sabaraha taun, Mang? Ya ka kamari ieu. Saha ngaran, Mang? Kining. Oh, Ining. Tining. Heeh, kadenya Mang nya hirup di alam dunia mah komo geus jadi hansip mang teh sing bisa ngajaga 17 tahun 17 ya mang teh geus jadi hansip mang hirup di alam dunia sing bisa ngajaga 17 17 17 naon sok sing tarik 17 17 sing bisa ngajaga ngamumule 17 bingung oh 17 naon atuh mang sugan sok peringatan 17 naon 17 17 sok aya lain mah ieu teh hansip teh kunaon kieu hai nu belah ditu ibu sing bisa ngajaga 17 oh rokat lain Agustus bu doakan si mang ieu sing sehatnya mang naon tadi teh mang tining mang tining ayo teh batu naon ieu batu ali balas riweuh jadi hansip teh bisa ngeureutan kuku-kuku acan teu kaburu pokona mah hansip sareng ulama ada kesamaan bu aya hadisna ala ulama warasatul anbiya ulama teh pewarisna ieu hansip al hansipu warasatul abriya hansip adalah pewaris para abri abri nage abri terkutu da bukti hansip mati baheula bajuna teroreng-roreng polos tuh topi nage gesoe senjata nage lain pistol pepentung makana doakeun mang tining abdi sing jadi presiden engke lamun abdi geus jadi presiden mang tining diangkat jadi menteri agama jurusan pertahlilan mang tining ari di lemur ieu sok aya tahlilan tara seueur osok mun aya nu maraot sok tahlil nya ulah nu marangot ye yeah. Tah ieu aliran sesat nu kieu nu maraot tahlil aya nu hirup arudud Bapak kepala desa nu estu gede jasa tur hade dina bahasa. Bapak RT aya Pak RT. Pak RW aya. Iya teh desa naon mang? Desa. Desa Rageman Nunggal. Desa Rageman Nunggal. Rang, atuh biasa we tong molotot.
Desa Rangga Rangge Manunggal. Hampura ya bunya ya rada balelol ongko capek. Jabat teu acan tuang jadi kitu tarsikona. Ngaji canda harte sok balelol. Kersana Bapak Kepala Desa, urang doakeun mudah-mudahan sing janten pemimpin anu amanah. Sing nyaah ka warga urang Desa Rangge Manunggal. Ibu-ibu nu tarawadu, bapak-bapak nu saratia, manghansip kade init ngaji teh sing kuat iman. Sing kuat naon cenah? Kuat iman. Sabab init ngaji mamang so papangi jeng ran tanda ranjau-ranjau kehidupan lain rana jeng ribuh karana hansip teh boga ge pamajikan kan bae mang rana-rana ge nu penting nge normal rana-rana ge nu penting nge ngereuyeuh ngaji moal aya rana ngeunah eceuk di mana aya rana ngeunah. Jamaah ibu-ibu sadayana hadirin rahimakumullah, ngaos ulah lami nu penting singkat padat melekat tong poho engke balik mawa ilmu anu manfaat. Sing janten ibadah urang ka dieu teh nya. Langkah kaki ibu, ayunan tangan bapak angkat karena pangaosan sanajan ku panitia teu diburuhan, insyaallah bakal janten nilai ibadah. Inditna jadi ibadah, lempangna jadi iba, kompak kepatna jadi iba, diukna ge jadi iba, nundutan cek saha sok nyanyahuanan ulama ti mana eta mangi hadisna nunutan jadi ibadah. Ngan abdi mah aneh geuninganan ari kana rojaban si Abah ge meni beda dina tampilan. Biasana si Abah tinding oge init kana pangajian rutinan mah make sarung. Kari-kari ayeuna mah Abah tinding kana rajaban da bade ningali mubaligoh geulis. Eta si Abah meni make calana panjang bari badag teuing ditalian ku rapia. Ibu-ibu nu geulis jadi tambah geulis, nini-nini jadi modis. Indit kana pangajian rutinan biasana sok make sarung jeung samping. Kari-kari ayeuna mah dina rajaban eta emak meni ningkah make calana leg. Teu ngingetkeun bitis geus jiga suling, tinggal tulang kurang daging, akhirna si emak dikoet ku anak kucing. Bareng dikoet ucing eta nini nini make harepan hoyong naon ibu init kana pangaosan nu dipamrih naon ibu bapa init kana pangajian mapai jalan satapak cicing iya heula repeh mapai jalan satapak ngajugjug hiji lembur lain kitu lain cicing tong nyanyahuanan. Sok barang aja mapai jalan ngajug-jug ka pangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan. Si eta mah riweuh ti teh tadi giliran abdi nyanyi wur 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 bari teu ngalungkeun 1000-1000 acan eta teh teu hideung nu kitu teh. Nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa keheula ibu tadi ti imah mapai jalan satapak bahkan aya nu kana motor aya nu kana mobil bahkan aya anu jalan kak. Angkat kana pangaosan bade naon sejak dipamrih ku ibu jeung ku bapa karidoan ti Gusti. Dah hirup di alam dunia jelema mah pasti eueuh deui tujuan milari ridho Gusti Allah. Maka lamun ibu hayang diridoan ku Allah sing daek jelema nu diatur ku Gusti. Cek Allah ngaji maka ibu laksanakeun ngaji, cek Allah salat maka ku ibu jeung ku bapa laksanakeun salat. Hirup diwuwuh ku kabahagiaan di alam dunia pinuh ku ridho Gusti Allah. Rejeng ibu angkat kana ngaji hoyong dihampura do. Daru masa awewe jelema dosa komo awewe pang gede-gede na dosa teh kasa kasa sama keur ngaji mah ngaku ya pak iya nusok nyumputkan duit teh ya
Bu, sahabat ibu tadi satu acan angkat ngaji luar biasa Gusti tos masihan pahala sareng janji anu angkat karena pangawasan satu acan indit tapi tos niat di namana sewang-sewangan ternyata dosa ku Allah tos dihampura alhamdulillah sing kompak alhamdulillah bahkan ibu kadia terugi sanajan ku bapak kepala desa tadi badi hadiahan tadi buruhan sakur lengkas sampean ibu sakur kepat panangan bapak ini karena pengawasan komo jauh kadia lengkah nah maka lengkah ibu jeng bapak itu kaya-kaya menuju jalan ke surga hoyong ke surga apal jalana kan di bejaan ayuna so kamana mah ece jalan lain kadinya jigna kehela kamana mah ece jalan ka Jogja sok bantuan kadia emak bah tining aduh itu gara tinggal lima nih kata di cengan kancingan watir pak kades ya boga hansip teka beli kancing baju-baju acan pangbalikan pak kades nu seragam nanu anyar kamana mah ece jalan sok bantuan abdi capek ya meninya sangkil ya bak uwah cai-cai acan ada uwah nupang mawakun ada geneng hidang jongka dia kan cai nak ulah meja tak gitu di dia we jeng cai susu jong balik deui ke ditu tak geneng ayam mang tining teh barokah ayam gawe mah aya titaheun. Os eta we susuna we wungkul. Oh, entong ngadegdeg biasa we. Kakare ieu hansip. Nyuguhan nu geulis meureun ngadegdeg. Sok di dieu diuk deui Mang Tining. Lantas susu mah jang Mang Tining. Sabab lamun salaki leuleus ibu, salaki loyo, tah eta teh sing minang dibere su sumanget lain susu. Tamun ieu nya da leutik ieu teh kurang nenen jigana. Sak coba kamana mah ece jalan sok bantuan kadieu mah ibi kapalih wetan kamana mah bapak jalan sok nyora kompak kadieu mah alah emak kapanga sing kompak kapanga osan tuluk tuk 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 ah tarik geuning kana edan mah ari teteh ku sadis titah nyebut jereng eta mun tarik tarik teuing abdi mah teu nitah da Allahumma shalli wa sallim wa barik mudah-mudahan barokah bapak kepala desa ngayakeun acara peringatan Isra Miraj Nabi nu mulia hakikatna Allah subhanahu wa ta'ala nu ngaindidkeun ngalengkahkeun sampean ibu jeung bapak anjog kana tempat pangawasan mudah-mudahan urang desa rangge manunggal sing dikumpulkeun ku Allah jaga tepikeun ka surga amin ya robbal alamin mang mudah-mudahan husnul khotimah bade maot mang tining moal maot ek maot moal masih jauh kene masih jauh kene acak sahat sok nyanya hoanan ari mang umur sabara tahun 60 komo baina sitin wa sab'in umur jelema mah antara 60 jeung 70 berarti sapoe deui ye abdi mah butuh kene kiai jeung kumang tining ge kiai maot ece ti payun mang tining moal bisa ngagantian kiai betul tapi lamun mang tining maot ti payun kiai siapa jadi hansip da kiai mah palinter ece kiai mah sagala bisa matak ibu sing hoyong boga minantu ka santri sok ce boga minantu santri mah barokah sagala bisa aslina tak geningan atuh aya cai ragrage mun ngajerit ce matak abdi tiga bersaudara putra pun bapak pun biang teh aah beben cecep jadi trio ABC minantu pun bapak maka BG calon kiai baheula teh dak santri matak barokah alhamdulillah so ibu ajaran gera boga minantu santri mah mitoha koret di rukiah pamajikan cerewet di adanan tah
Asli nama teh abdi mah butuh kene ku kiai daripada ku Mang Tining. Sabab Mang Tining maot kiai bisaeun jadi hansip. RT maot kiai bisaeun jadi RT. Coba eceu lamun RT ayeuna maot ti payun kiai moal bisaeun RT jadi kiai. Matak lamun bisa manawar ka Gusti daripada kiai maot ti payun mending Pa Tinding we heula. Atawa tukang kamera heula. Alah, muni molot teu ceta. Cici Mang tong sieun da maot mah bakal sarerea oge. Sabab umur mah anu Gusti yang namanya mati lain mungkin tapi pasti. Eling-eling dulur, ibadah ulah, berang peting ulah, bisina kaburu. Tuh geuning kiai ngelingan, ulama ngelingan, urang teh sing gertol ayeuna ibadah, sing gertol ayeuna salat, sing gertol ngaji sabab urang hirup di alam dunia moal lila hiji waktos bakal maot. Ibadah ulah campo, berang peting ulah weul, bisina kaburu. Saha nu bakal paeh sarua abdi ge bakal maot? Mang Tining akur. Saha heula duka teu apal? Duka ieu nu ti heula. Mang Tining duka abdi nu paneuri. Duka sabalikna abdi nu tipengker, RT nu tipayun. Sok atuh da eceu boro-boro ayeuna mah presiden, harianan RT presiden oge, CF jabatan Jokowi loba nu hayang jadi presiden. Terus jadi RT lamun maot teu hariwang loba nu hayang jadi RT. Tapi lamun kiai cobi ngantunkeun ceuk kudu kumaha atuh ulah lepas ulah luput ku kiai bisi ningalkeun alam dunia ningalkeun ibi kiai teu aya siapkeun kader ti ayeuna budak pasantren satu saat budak nu masantren putra ibu nu ngaji di pondok bakal jadi kiai tong waka amin da budakna ge can di pasantrenkeun insya aya budak ibu nu di pasantren sing bangga eceukeun bae di pasantren kalah budug oge. Da abdi ge sarua bisa kieu teh ladang budug heula. Masantren pernah abdi sanajan sakeudeung ngan ukur 4 taun di Miftahul Huda. Sajero 4 taun teh budug eceuk. Ngan bisa kieu alhamdulillah berarti ladang budug. Matak ayeuna mah sarua di mana-mana ge Mang Tining, santrina budug da ustadna ge bungah ustadna mah. Di mana ari si eceuk aya ustad budug? Sok ngararacok ka kiai ka ulama teh geuning nyebut budug teu sopan. Heuh, eceuk budug-budug ge barorok eceuk. Nya di mana budug barokah? Aye sok ngacaprak. Aya budug barokah. Saha nu keur ararateu tong diubarankeun da barokah eta teh nya? Bu, tuh tingali nu diperingati teh jungjunan urang sadaya Muhammad. Ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad? Sok jawab, ibu cinta ka Nabi Muhammad? Pasti ibu datang ka dieu daek ngaji, lain pedah dipaksa ku panitia, tapi sadar dina dada urang ku pedah boga rasa cinta ka Kangjengna. Ari ibu cinta henteu ka Mang Tining? Tuh geuninganan. Rugi jadi hansip teh. Eueuh awewe ge nu bogohkeun hiji ge. Acak. Eca. Di dieu masa di leuweung geuruan teh eca. Hoi. Geus engke mah lamun di geuruan deui eca kuk kitu. Ha, cen eta mah mubalig goh teh ngaji leung ngacaprak. Keun bae lah ibu abdi mah ngacaprak ge teu rugi. Teu rugi da abdi mah engke balik bakal di barokahan. Cicing tok sok nyanyahwanan kepala desa. Kumaha kepala desa we dibayar jeung teu mah. Henda kepala desa ge jalmi eling ieu. Eling teu bapak kepala desa? Alhamdulillah. Tah pakades geuning warga teh nyaraaheun ka kades teh nyebut eling. Ngan abdi mah keu heula. Eling teu na kades kumaha engke mere gede jeung leutikna. Sok sepakat. Mun mere gede berarti kades teh. Sing tarik. Mun mere gede berarti kades teh. Jang naon ieu mang? Bekel deui da moal calik abdi mah. Jung, calik we ku mang, sok calik ka dieu teh. Bade ieu nyusu. Eta mani alit bisi kirang nenen. Jadi kades teh mun mere gede berarti. Mun mere leutik berarti henteu teu gede, Ece. Ari si Ece ka kades nyebut teu eling.
jika nu dendam teka bagian BLT meureun eta teh. Alhamdulillah, urang salena bersyukur peringatan Isra Mi'raj Nabi ayeuna jungjunan anu mulia Muhammad. Urang kaceng kakang jeung Nabi Muhammad tiasa ngaos ayeuna, panitia tiasa ngayakeun acara. Karena apa? Ladang urang dasar cin. Rasa cinta. Sok tarikan jurig TV sadayana. Da mo ih. Lamun lain jurig TV moal teu apa tuh da apal geuning ya. Sejak lama tarikan tetap suci. Tong kalah nyengir bekas kan. Takkan hilang. Sampai datang. Tungtung na renung. Tah mending ngareunaheun ieu ngalaueuna. Berarti osok berarti teh peserta KDI gitu ya. Ngan teu asup nominasi gitu. Sok barang renung. Jawab ibu nu paling dia ibu cinta ka Nabi Muhammad. Ibu cinta. Ibu cinta ka Bapak Kepala Desa. Tuh Pak Kades. Sabab cinta ka Nabi Muhammad beda jeung cinta ka manusia. Sabab Nabi Muhammad memang manusia, tapi manusia yang sangat luar. Beda jeung manusia yang lain. Nabi Muhammad mah teu gaduh dosa. Anu gaduh sifat sidik amanah tabligh fako. Bu, ibu pernah bertemu jeung Kanjeng Nabi henteu? Pernah wawuh henteu? Pernah kenalan henteu? Cepil ibu pernah nguping suara merdu Kanjeng Nabi henteu? Tapi lamun ibu cinta ka Kanjeng Nabi salaki cemburu moal. Akang jawab lamun pamajikan bapak cinta ka Kanjeng Nabi, bapak cemburu moal. Tuh, tidak punya perasaan. Cok. Ibu kabayang lamun bari mepene budak, saur ibu teh balas cinta ka Nabi. Ya Habibi. Oh Muhammad, ya Habibi. Oh kasihku ya Muhammad. Oh kasihku ya Muhammad, nuju kikituan ibu kanyahuan ku salaki di amek moal. Dicarekan moal. Ajaran ibu. Bari mepene budak. Oh Mang Tining. Ya teh enggak teh kali bari kieu seureun teh ngompos ya. Cengkat basah. Ibu bari gegeroh, oh Muhyiddin. Ya Muhyiddin, kanyahuan ku salaki menyeteu ditajong mah. Salaki bari luak cengkeng bari emosi, ari sia rumah tangga teh jungkuring jeung si Muhyiddin. Karena cinta urang ka Kakang jeung Nabi jeung ka jalmi beda. Cinta ibu ka salaki ge jeung ka Kakang jeung Nabi mah beda. Kompak beda. Cinta ka Nabi mah beki tambah umur teh beki nama. Ari cinta ka salaki mah beki ngura. Itu betul? Jawab, ibu cinta kene teu ayeuna ka salaki. Tuh. Tuh, mun cinta ge moal kieu eceh teh. Meureun ku salaki teh hayok we di barengan. Pasti lempang ge dituyun ayeuna mah komo usum hujan. Aya meureun aja kitu. Tingali nu keur bobogohan mah baheula eceh. Lempang ka mana-mana dituyun komo usum hujan. Gedebluk labuh cek lalakina teh. Sakit enggak? Enggak. Ambis. Geubis ge embis. Cek lalakina teh angun-angun. Ah! Keur bobogohan teh teh. Heeh. Tuh dah heeh cen berarti ngalaman eta teh. Giliran naik motor keur bobogohan. Aduh, muntang cenah cingtalik di Cilagblag. Ari geus kawin mah boro-boro komo awak badag pamajikan milu numpak kinyarekan. Engap burat. Tong milu cicing. Muntang kena cangkeng, tong kena cangkeng, kena beko. Aduh, meleman pertama boro-boro pas saya hayang hitut diplastikan. Hayang kiih ditahan. Sok ayeuna liwat ka hareupan salaki prepet. Diuk brot. Cek salakina teh anyir kenal pot bitu. Aca. Ca. Sok ayeuna aca malam Jumat geus kolot kieu. Bedan teu jeung anyar nikah. Baheula mah sok dikekepan ayeuna aja malam Jumat geus pareot kieu osok dikekepan. Tuh.
lain di kekepan salaki teh kalah melongkon ieu teh pamajikan atawa kunti bareto mada teu kieu pamajikan teh geulis baheula mah payudara neuh-neur susu alus ayeuna mah di toilet ge teu oyag-oyag gusti di bawa nangkara kalah juga ceplok nok nampuya dikenyot kalah nyelapna huntu salaki kalah napakuran susu pamajikan ieu teh baso urat atawa cilok goang. Ah, sadar diri ceuk, ternyata hirup di alam dunia panak dunia teh ruksak. Awak jadi pe. Umur ge moali. Urang teh bakal mah hanya kaltuk Nabi Muhammad peristiwa di mirozkeun. Nampi tugas salat, matak bade wafat Nabi Muhammad. Naon nu nitipkeunana? As-salat, as-salat. Nitip wahai umat kaula, salat. Mang. Bisi pae. Pada uwas suraan mang osok mang sholat sering tapi sok aya mang hoream kana sholat hoream pang horeamna sholat naon sholat aya tahajud jeung sholat subuh jeung sholat isya jeung sholat lohor ditambah sholat asar oh ada unguk kecoh oh. Ya ya hansip teu eling ya ya. Eling. Sok bareng ngeceuk ieu mah teu eling. Eling. Umat teu eling. Oh. Galeuh atuh da. Ieu mah jol waktu lohor kalah molor. Jor waktu asar kalah ka pasar. Lamun datang waktu lohor tapi jalma kalah. Sok bantuan jalma nu teu salat. Nu kitu jalma saka. Lamun datang waktu asar jalma kalah ka pasar. Jalma nu teu salat asar. Nu kitu jalma ka lamun datang waktu maghrib jalma kalah gada gidig jalma nu teu salat maghrib nu kitu incuna iya ya awas sing saroleha awewe mah ulah jadi awewe run apal awewe runtah nu kumaha cik panona alus. Sok bantuan ta grup ieu mah rapalan. Sok tuluy hirup tong teu kapalang teu eling. Ditempo ti hareup. Sok grup nu aredan geumat. Ngan hanjakal. Kalakuan. Heeh, hirup kalah jadi jablay. Naon ai jablay teh jerkut 15.000 toto jerna jukut. Ulah kitu euceuk. Sok, matak ti ayeuna tabosi bi kebuka budak parawan. Siapkan calon suami teh nujud sing kompak nu tanggung jauh nu gede perhati pilih salah kita nu gede kanya ah naon si eta nu make tiung hejo nyebut naon bi yuk yey eca jang naon nyebut gede nu kitu sok asli nada awel mamual butuhkan gede nu kitu ayo leles teu bisa dipakai mah cok. Ojo kahadeso cek ibu sok ayah hoream kana sholat jujur da abdi ge sarua ceuk sok teu maksakeun mah ngagugu ka teu purun mah pang teu puruna pang hoream na sholat naon subuh isya lohor asar maghrib sok bareng eling-eling umat urang ajak sholat subuh atuh sok nebongan ceuk teu sholat subuh bareng kompak awas nu teu milu nyeri huntu eling sok cok tarikan bantuan atuh udah capek abdi masuk mual miluan subuh tah mang keur ngajak sholat subuh bener cik ari nu kitu mang hariri ngajak eling hariri ngajak teu eling ngajak eling ngajak teu eling piraku wayah kieu ngajak sholat subuh matak abdi mah teu miluan ieu
nyanyi naon. Lohor encan, asar jauh keneh, magrib lila keneh, celengkeng wayah kieu ngajak salat subuh. Da lamun eceu jelema pinter mah cek abdi teh, sok eling-eling umat ajak salat subuh, moal matak miluan rek. Naon wayah kieu ngajak salat subuh? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu, ibu, Nabi Muhammad pernah kadangu ku ibu suantena ka urang miwarang salat pernah teu? Lewat lisan para ulama, lewat lisan para kiai, pewaris nabi, tina Al-Qur'an, tina hadis, ibu teu bisa, kiai nu nyampekeuna, ustad nu nyampekeuna, maka tolong ibu mengpenghirup cintailah para kiai, cintailah para ulama, sabab cinta ka kiai, cinta ka ulama, sami jeung cinta ka Kangjeng. Ibu, sok jawab cinta henteu ka kiai. Budak ibu yang bisa melaca Al-Quran diwuruk nak usaha ku us, ku ajeng, ku kia osok ibu muruhantara. Astagfirullahaladzim, bangga oce isukan ku anak diantarkan ke sakarat la ilaha anak kencakatuhu maca Al-Quran Yasin wal-Quranil Hakim inna kalaminal mursalin. Sadar diri ibu padahal teu pernah maca pangmacakeun ayeuna Al-Quran ka anak, ibu teu pernah mapatahan geuning budak bisa maca Al-Quran, ternyata ladang di kapasantrenkeun ka madrasahkeun kiai nu mapatahan. Ibu sing nyaah ka kiai, sok setahun sakali mada teu rugi, kumpul sapoe 1000 meunang 1 juta, setahun sakali rek Idul Fitri beulikeun kiai sarung BHS. Tong seuri mikir eceu, watir kiai teh usaha tara da ngauruk we anak eceu, ari dibere ku eceu henteu sarung ge urut tinu maot deui, tinu maot deui nu dipake kiai teh. Da meuli mah teu boga matak dipake ngaimaman berjamaah teh kalah ngajungjurigan sarung teh. Atuh ayeuna mah eceu di Tasik ge loba kiai jujur eceu. Astagfirullahaladzim. Eta grup eta. Tadi ka ustad nyebut budug, ayeuna ka kiai nyebut jurig. Sieun abdi mah kabawa virus. Ku jemaah nu aredan kieu. Abdi balik jadi kabawa ge GR eca. Mang, tah mung pengdeukeut. Tanu nyebut gelo wayahna kudu dicek cekelan. Sinangaos tong dicekek bisi maot, engke teteh jadi tersangka. Di penjara tu polisi aya mangkari. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nitip ibu ka deso berjamaah. Sabab Nabi Muhammad diisrokeun dimirojkeun ibu minal masjid ilal masjid, nampi tugas salat asalna ibu berjalan ti masjid ka masjid, berarti salat mang tinding laksanakeun tong di imah, tapi kudu berjamaah di masjid. Di masjid mengpeng mang tinding hirup sing daek ka masjid, da boro-boro nu hirup kudu ka masjid mang tinding, anu maot oge akhirna anger sok dibawa ka makam. Oh pinter. Pintar, tak berarti cerdas, ayo nama hansip deh ya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lamun hujan, tong kahalang ku hujan, reka masjid mah tinggal mawa naon mang? Payung, lamun leer tinggal mawa naon? Naon, itok, lamun poek tinggal makal baterai, maksakeun, salaki jurungkeun sina kamas. Sanajan cag, jadi kesempa, justru mengpeng cag, kudu dae kamas. Sanajan salaki eceu gering jurungkeun sing daekeun init ka dokter gering mah pepeceuh nya. Tong ka masjid, piraku salaki digogot tong ka masjid eceu. Ah lieur. Heuda eta tuh da doraka tadi ka abdi nyebut gelo, ka kiai nyebut jurig. Punten Pak polisi yeuh tewak yeuh. Bawa ka rumah sakit infus tah. Atawa ruqyah. Ceuk. Nah ieu teh jiga nama eceu masalah ngobrol teh, salah ngajawab teh efek lapar meureun. Heeh. Tuh. Ari di dieu da laharna sok naon di dieu, sangu atawa beas? Sangu. Lain beas. Tapi sangu nu didahar ku urang asalna tina tina piring, ceuk. Tina piring. Asok eceu da laharna piring. Ulah pepeujeuh. Dahar mana korsi? Dahar mana karpet? Manya dahar bujur nyengcelena piring. Yeeh, ari kejo dibalatakeun na korsi piraku. Sok, awas-awas ya sing bener ngajawab. Di Madura bu beda makanan pokona. Cok saha, abdi suami urang Madura.
lain Pangandaran, cek. Abdi anak geus tadi Pangandaran tuh, budak abdi nu tadi nu lalaki. Tah eta teh budak panggedena geus boga anak hiji, jadi abdi geus boga incu hiji. Tapi teu jiga nya. Jiga. Ajau da pedama ngora kene itu umurna mah. Tapi geulis kene ieu nya. Ada doraka nyebut gelo teu da abdi. Kawalat. Nah, abdi mah ti Tasik, Ibu, ti pasantren Al Abror, Kabupaten Tasik, Kecamatan Cineam. Mun budak abdi di Pangandaran jeung istrina, matak budak abdi mah jeung laut teh deukeut. Alhamdulillah. Jeung nyerorok kidul ge ka piua. Sok Mang Tineng hayang ka Pangandaran ka laut, kenalepon we ka abdi nya. Heeh, engke ku budak abdi disadiakeun hotel. Bisi Mang Tineng jeung pamajikan rek bulan madu atawa rek bulan alaeun. Engke disadiakeun hotel, tenang. Sok masuk gratis keluar bayar. Bu, Ibu, Araya, awas ulah eureun iba. Sing loba sodakoh jari. Ami salamet di alam bar. Ibu mau trek mawa mobil moal. Nu boga motor rek dibawa moal. Moal? Awas ulah sombong. Nabi Muhammad ge watawadu rendah hati. Ieu mah kakarek boga geulang hiji ge gagaro we hayo. Sebal dah. So aya nu kitu aya. Hoye we ulah ilik ka batur da kongkorong teh diamaikeun we. Aya nu kitu aya. Sok maot mamual dibawa. Naon nu rek dibawa maot? Eueuh deui iwati amal. Amal urang sanes amal soleh nya. Da nu maot na oge urang. Mun ibu maot mawa nu soleh ke soleh maot mawa nu saha? Asli soleh moal daekeun mawa nu tinding moal. Nu dibawa mah amal oh. Tanamkan akidah la ilaha Muhammadur Rasulullah. Sok cintai para ulama, cintai para kiai, pewaris nabi, aya pangajian datangan, aya pangajian ibu, sok rempegan bisi hanya engke geus di alam barzah. Moal aya ngaji, moal aya salat, urang bahkan diterima salat lamun aya ilmuna dibarengan ku ilmu agamana. Ilmu moal datang lamun teu diteangan, neangan ilmu ngaranna ngaji. Mengpeng aya para kiai. Sok ibu selamat di alam barzah anak saroleh ilmu manfaat di alam dunia gawe sodakoh jariah dunia mah ditinggalkeun kabeh oge urang ku Allah dimaotan hakikatna syariatna manusa nu nganterkeun ka kuburan diasupkeun ibu kana jerotan neuh balik deui ka asal ibu diciptakeun ku Allah tina naon asalna tina taneuh jadi ulah salah engke ge bakal balik ka ka imah engke mah da hirup keneh eceuna ge. Mohon ka imah eceun. Jang naon atuh imah gede ari balik rek ngaliang mah. Sugan eceun teh jangkri kitu. Sok ta ieu ta da sok gara-gara dahar dina koros dina piring eta teh. Ceuk. Ceuk. Oh, kadenya iba so istiqo Dimas salaki jurung mung penghir mengpengcag uyos hujan dipa iung leur mawait poek makalebat maksakeun init kamas itu alus ente lamun salaki ibu hujan dipa iung ka masjid teu alus tuna we di luar payung nama oh, tuna payung nama teu alus iuh sok kabayang Mang Tining ka masjid dipa payung kieu moal kalah sholat nyenyekel mah payung we hayo makana kade moal aya alam dunia lamun taya nabi urang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi alaika ya rasul salam ya habib salam alaika sallallahu alaika urang doakeun para panitia bapak kepala desa sareng sadaya jajaran aparat panitia sing janten kabahagiaan ieu acara barokah seueur pengorbanan marantena mudah-mudahan dikumpulkeun urang sadaya dugikeun ka surga tu geuninganan itu geus mawa naon eta keh heula Kang mobil abdi mah di ditu tuh
Mukun, kapan kita gitu, cek? Abdi mah tos biasa balik pangawasan teh mobil pinuh teh sok pinuh ku kadaharan. Ayaning beas di karungan, kayaning buah-buahan di parselan. Punten Pak Kades eta mah nu atos. Jadi pengalaman. Cenah di dieu Kades teu acan, ulah mikiran anu teu acan. Sok we geura nurutan ka nu atos. Gitu. Ngahaja abdi ngobrol kitu supaya aya persiapan. Bisi aya beas nu encan di karungan, bisi aya dahareun nu encan di kardusan. Sabab jalmi mah sokeuna ku kapohoan, mata kudu saling emutan. Cuk. Cuk. Ayeuna mah walatra keluarga geus diparitnah kabeh. Ulama disebut ayeuna jurig. Ustad disebut budug, abdi disebut gelo, kades disebut teu eling. Tah ieu mah uruseun Pak Kapolsek, warga teh jung barawa infus ka rumah sakit atawa ruqyah. Ceuk. Aya salatullah. Alhamdulillah alamullah ala yasin nabibillah ala yasin nabibillah. Sing jelas atuh. Alhamdulillah salamullah. Oh waosna karik tilu deui nya. Oh, engke teh jadi yang jigana mah lamun ka masjid ngumumkeun sahur teh. Assalamu alaikum. Puala sadelek. Kumal ge waos parantosep. Nyingsat. Batur mah kumal ge waktos parantosep imsak. Mang nu dibacakeun selawat dia teh maksud Mang Tining selawat ka Kangjeng Nabi. Nabi naon? Nabi Muhammad. Lahirna di kota mana Nabi Muhammad? Di kota Mangalan. Di kota mana Nabi Muhammad lahirna? Di Bekasi atau di Mekah? Kota Madinah. Lahirna. Lahir. Di Bekasi atau di Mekah? Di Mekah, Mekah. Di Mekah. Ari wafatna Nabi Muhammad di Mekah atau di Madinah? Di Madinah. Di Madinah pinter. Di makam kenage di Madinah. Ari Mang Tining mun mangot rek di makam ken di mana? Ranjay. Luar biasa jawabannya benar 100.000 buat Mang Tining. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Rukun Islam aya sabaraha? Aya 5. 5 hiji. Hiji naon? Ya tuh Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Keadilan yang manusia. Keadilan yang manusia. Jadi manusia betul memang kudu adil. Da aki-aki metik atuh da. Kan bae da tujuan nama sarua ya si Mang Teh Harese ngobrolna balelol. 100.000 ditambah deui. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tongnya ah hadiah sodakoh muar rugi asal ih Allah bakal ngaganti sok ku ikhlas mah nyiapkeun Allah abdi mere 200.000 ikhlas panitia Pak Kades geus nyiapkeun 10 juta aduh aja aja mudah-mudahan ibu kadieu sing dihapunten dosa uih urang sing keng ilmu anu manfaat sakitu nu kapihatur kirang langkung dihapunten kasadayana mangrek cengkat muang. Jung atuh ka ditu deui balik. Cicing nuhunnya Jung. Ya, Jung bakal. Tepuk tangan untuk Mang Tining. Cepetnya jalan ceuri meuli kupat di abonan. Pepejeuh pami maruli ulah ngupat ka abonan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaih. Hapunten ka Pak Kades, hapunten ka sajajaran panitia. Abdi moal tiasa lami dugikeun ka tuntas acara. Abdi dibujeng deui hawatos supados parduka laku sunat kalampah. Abdi ayeuna bade teras ngabujeng acara di Karawang, di Rengas Dengklok. Wios teu naroskeun oge. Mohon. Ayeuna teh ka Karawang deui, enjing pagi kedah di Bogor. Duakeun abdi sehat panjang umur. Amin.
Mohon. Aduh, cenah keur panen loba duit, alhamdulillah. Mudah-mudahan abdi teh seueur duitnya. Abdi keur ngadamel pasantren deui, bade ngadamel asrama putra deui. Mudah-mudahan Allah sih ngagampilkeun. Abdi amanat ti kolot, abdi amanat ti pun bapak jeung teu pun biang sok. Pasantren pajokeun, jieun deui, bangun deui, santri beki ngaloban. Tapi titik haram lamun ayeuna nyieun pasantren meunang ngajukeun proposal, teu meunang. Menang pidato, menang ceramah, kakarek, jieunkeun. Bapak mah teu kitu mah teu rido. Matak abdi kieu teh euceu neraskeun amanat pun biang, amanat pun bapak. Kedah ngajejehkeun, ngiring ngamajengkeun pasantren. Ku ladang abdi sapertos kieu. Sakitu nu kapihatur, mudah-mudahan ibu sareng bapak sadayana nu arangkat ka dieu salabina aya dina ridho Allah, aya dina panang tayungan Allah, aya dina magfirah Allah. Arwih ti urang mudah-mudahan sing karing ilmu anu manfaat, ilmu urang manfaat maslahat dunia ya dugikeun ka akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Hatur nuhun ka para ulama, ka para umaro sadayana kempel dina ieu tempat, ti kawit RT RW desa, kepala desa, palurah, pacamat, pakaposek, pabinsa, babinkam, timas. Alhamdulillah, mudah-mudahan ieu lembur ieu desa Rangge Manunggal sing semakin subur tur makmur. Jadi daerah anu baldatun thayyibatun warobun ghafur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.